sukses selalu, semoga saya sehat selalu. Inilah dari kami mendoakan semoga sehat-sehat selalu di sana dan bisa pulang kembali dengan sukses. Dengan selamat, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putra Balikpapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya mah naon yuyu? Iya mah cenah keur ngacakan aja dolan keur ngomong. Siap, awas. Woi, woi. Awas. Yang gak terbang. Yang siratu rosmi. Woi, ayah. Awas, awas, awas. Woi. Ayo ayo bat ah majantan seni kagungan seni Sunda keturunan Sunda sawawat apapan buah kawung runtuyan kuneling bakeun ya runtuy mah ya runtuy caung manggalan rebuk jukung barengan ularek pakian dia mangga urang sasarengan ajak-ajak majangkan mat majangkan seni kagungan seni sunan keturunan Sunda sawawat yuyu no nyawerna geda owo lah nggak sanyuk hah no nyawerna owo tak karek ngareng kene ayo diserak tuh hehehe lain nih Pak Ajat mah agak Pak Ajat nggak jantang bakal jaga catering lain nyawer kan ngodok na bae acar nyawerna mah hantu jadi tekayangan etas yuyu tah ayain tah ya no nyawerna guys ayah. Yuk main yuk sok ese sinersi hey hey
Gejet neges di balik. Iit atu iya eren. Ayo nuka gencet pak. Gencet now. Itu bohong nak. Lah ilo turun rapak bisik pae. Kuna hak itu nga gencet. Bapak hajat sing ditembangi. Papa ini jam kang hormati. Papa ini jam sing hormati. Hey, Lesti. Lesti. Lesti na Lesti itu yang mana? Iya, Eri Susun. Oh, Eri Susun. Eri Susun. Nah, dona masih ayah. Hah? Ayah ping. Iru kenen toit. Nyau pae. Pae tu ungkad ungkad. Oh. Pae tu. Alakak. It. Gening sato nama hirup keneh. Sato eta, sato. Sato nama hirup keneh. Sato kolorna. Sato kolorna. Ya, oh, nu kitulin. Oh, nu dilebatna. Sato kolorna. Sato naon ngaranna? Sato kanjut. Jay! Naha? Ditarik tebenang. Ditarik tebenang, dah lain satarik-tarikun maneh, Iit. Kumaha tunya? Kubu pacat, serang mimi acat teh keding. Mimi hajat kang tembangi. Serang hajat hormat temani. Arep sakon jalani selawase, jalani saumure. Wong becik pasti ketiti, wong salah pasti ketara. Ketara. Wong becik kan ketiti. Tuloy kan ii? Ketara. Ayah nu nyawer ento. Ayah nama hajat tadi dia. Hajat. Wey.
itu belakang belakang. Waduh. Iya, naik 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 naik. Awas, mama aja. Eta, awas. Hei, hei, hei. Kolecer, kolecer, kolecer. Awas. Awas, putra Palembang. Iya, tepuk tangan dah. Tepuk tangan, buaya. Tobat. Awas. Awas, jangan ditiru adegan ini. Awas. Atu Orun. It oke gesan. Oke gesan. Hah? Hah? Saha onyon bagian si eta la ilaha illallah maknya ye eri susut turun gantian heh ye na pondok gak sekali turun aduh ese pisanya si eri susun tadi heh iit ay maneh kawe naha aduh eta jelemai ngomong kawe naha ay ayo na kapokong kriya kewing bagian dihandap yuk saya malampir ayo sik tuku prak hei oi hello nini hah eh gak mana aku sudah haus darah sekali eh gak mana mana hah eh gak mana anak atuh mana aden iya naon kudu kumaha yuyu kudu kumaha ieu ece geus ka dieu yuyu main kumaha ieu mah rek hibar ge hayu ieu mah rek hibar ge hayu geus make kolecer mani balap wik abray bray bray wik Jablay. Eh, mana Jablay ka endi? Ai si eta. Aka pan ditukaran dia ngate. Bisik teh ka kolong ranjang, ai ka kolong panggung. Itu gantian. Ya heuh kumaha? Naek. Aduh iit maneh basi nu naek mah. Dah. Ya bisik ngabaraba teh anyar. Eka teh ngabaraba trek soek. He calanana anyar. Anyar nang anjuk. Can bayar eta geus. Ieu mana? Heeh, mana nyaho mana ngridit. Coba can bayar separo nunggak pisan. Wih. Weh. Thank you.
Iit, ayeuna gantian ditanyana. Iit, salahnya harap. Aduh, iya bondu mani morosot. Dicekek lieu. Iit bondu na morosot. Sok pagan heula ka dieu. Tah kapageuh. Heh, jiga si butanya. Iit teu katempo matana sebelah. Oh, nurutan dina peuting nya uing ge. Gas. Iit. Atuh kunaon ieu hulu si bale bae tibalik eta mah papais koci aning he gandeng menya tibalik ieu teh unggut-unggut itu hulu mah diharap ya mah tukang euy aya lipo geuning ieu mah lipo naon euy lipo liang podol eta mah tukang kitu bujur hah bujur euy ieu mah Sukasari. Nah. Iya maliang tai. Eh salah nyarap nak kaditu. Deh, ai hulu nama ni gede. Banyak jadi berubah sagede papais koci. Nyada beda hulu jeung buntut mah. Hah? Hulu beda jeung hulu jeung buntut. Banyak sarua ai buntut jeung hulu teh. Nambai. Sok misal. Merawer mahan tuh. Nama mah sarua hulu jeung buntut mengambai. Tak kayak Pak Hajat dip tadi ayo neta Pak Hajat Bapak Hajat kayaknya diberes coba nusa 100 ribu iya sarang iyang wayang sinden wayang kulit oh wayang kulit cacat Bapak Hajat sing ditembangi sarang Mama Hajat deh masing hormati sarang Mama Hajat sing ditembangi sarang mama nijak bos Taiwan dewe mama hajat matur kesuwung aduh gendang ngeplos tuh gendang ngeplos Nersi naon ulah bari nangtung newak duitna hese ya tadi nama dapak selembur nama didatang ke langit wik abrai Pak Hajat nyawer na dibikin bay iya ngus ngadang hop hop naon biasana ya rek nanya anu naik kuda candi sunatan budak sunatnya nah rek nanya nanya naon biasana anu naik kuda teh budak sunat hoo nah ayeuna rek nanya geus di sunatan encan. Nyao kami mah naon ieu teh? Kan anu numpak kuda mah budak sunat. Teuing ieu teh sarapi tanaon tapi sang. Naon ah maksudna? Nyabarang teu nyaho deuh. Oh dua bentuk. Hah? Teng awet teng lalaki ayeuna dua nana. Sok ayeuna dibuka hayang nyaho. Hayang nyaho geus di sunatan acan. Heuh siapa takut? Sok awet lalaki teh sok. Wik lain apply oh biarin eta minta dibuka mau liatin aku sok buka ah heran dawek nage kerasa ya nyarep bidul dibuka ayo dewek nama mbong gus gage wik nya turun wik atuh gue ngerek labu aduh jadi lili nion silat tolah silat
Kenya silat mah itu namprak. Eh, ai silat teh ya pugu ditarik na, pugu disikut na, pugu ditonjok na, namprak deh. Nah, kami mah ada jurus nyenta duit. Oh, jurus nyenta duit ayeuna mere can. Oh, wik. Can ayeuna mere? Acan. Eta pahaja teh keur ngitung keneh. Mak nya keur ngitung keneh atuh. Ai mah kolotna. Mak kolot. Wakna, abahna. Wakna. Bibina. Bibina. Mamangna. Abahna. Nyaku sia bae. Meta duit. Nyaku sia. Aya anu merena. Eueuh. Ning turun. Da eueuh ek turun bae deuh. Ya. Dia hudang dah. Eh, nah, urang teh mawa kuda anu gede ti Australia. Oh. Jalana ka Bandara Kertajati. Oh, geus bawa ka dieu. Mau jangkung badag. Jangkung badag. Gede luhur. Heeh. Oh, awas geus coba. Heh. Hayang inuk, hayang inuk. Wik apply. Abrai. Brai. Endi lila toy. Awas datang. Ndokna ge mani gede. Eh, eta ge mani gede jangkung. Ler si eta. Ora, jangkung keneh ieu. Huluna ge aya opat. Iit ieu na aya lima. Iit atuh bisul. Heh. Lain bisul. Naon? Lanjut. Lailah. Aya kitu ieu lalakina. Heh, lalakina eta teh huluna ge aya lima. Hiji, dua, tilu, opat, lima. Aya lima. Eta hulu. Hiji. Dua. Tilu, opat, lima. Bener tuh. Hah? Nyaho lu naon eta tuh. Atuh mah eta mah hudang. Heh. Tah. Geus. Atuh jadi pandek. Kangen-angen jadi letik. Eh atuh mane tadi gede jangkung ayeuna pandek. Kapaning di perjalanan. Keulang. Iit. Angin ke bawah angin. Oh, ke angin-angin. Jadi sagede kieu. Aing areng apela, maneh lumayan gin. Pedan. Kembang bareng. Sadaya tirobangan sanisuna bangga
Ina pondok itu la ilaha illallah ai maneh maneh ka mangga dupak-dupak nu kosing dupak la ilaha illallah we karuyuk cau are minyak lantung minyak tanah nu ngagantung maningeuna hehe ek nyampeun minyak lantung minyak tanah nu ngagantung maningeuna salawe dibagi 5 kapiting abrug-abrugan awewe jaman ayeuna dikiriting ladang bedugan bulah dieuna teh eta bulan aya mak bae atuh eta ngaringkuk di dinya iit tanyakeun kunaon aya maneh ka ditu bisa bar kumaha hah balik ane iit ka Andi iya teh meureun makna jeung wana jeung bibina meureun sok atuh tadi cing bae hayang diborogot diborogot teh ngawer bu awas nyeperku ye lain quick abrai aya teh nu nyawerna aya acan abrai aya guning teh abrai eta wih tuh oh mana acan wih kebeya cari quick Wik abrai mak aya teu nu nyawerna entos cenah henggeus eta la ilaha illallah eta kamit eta saborolowan wik abrai temecak teu payu contoh payo game ini menang duit ya heh menang duit tau dewek hah awan merah yang mah awan merah yang mah dia udah merah kadi tukap iya tadi abis dicangcang aduh ngas gage rasa coklat strawberry mangga yuyu ayak yuyu wik yuyu wik caca wiwik sok wik nopi wik nopi abrai ini pak lah gedai non pak ngajengkang wik mengapa wik di wik abrai hahaha ngawer mantuk tah sok mulai atuh kalah eureun hayo si Upin arek main hei, ngomong
Disebut ciri bos Subang canyawer matak ditunjuk ciut kacirion dah kesiupin mbak canyawer kacirion nutupan naon nutupan irung atuh kala nutupan irung kepunten sakedap kaset ari teh hayang diwik-wik nyawer si kausa siupin kena turun alhamdulillah kacirion yes I do subang. Yes I do tukang atuh. Es di arah makasih gos wadoy ibu nanti gos urut ya mampu ay heh makasih pak makasih sade ah eta nunjuk na kemana doi iit iya kak dia iit makasih tak aduh iit makasih kasadei eta kasadei nunjuk na iit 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 wik wik iit wik wik eh hop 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 ayah abah berada itu ciut kacirian apa itu saya juga bisa Bu Haji Roma Ira bareng kurang 2000 sunikat kan 8000 ya teh lagunya makasih hatur sayangnya iit sawer mani eta kasaha doi eta I'm
ke gunung. Permainan malu mbak kenehin banyak kenehin berhubung waktu sih silakan ngomong. Hatur nuhun kasadayana ka keluarga besar Bapak Ibu Hajat tos ngiring partisipasi ka rombongan ti enjing dugi ka sonten tehilap kanggo Ibu Hajat nu aya di luar negeri mudah-mudahan aya dina kesehatan sukses selalu aya kasalametan dina waktu uih engke amin ya rabbal alamin. Si dede nu dihitan sing janten murang kali nu soleh ngabakti ka Ibu Ramana bangsa katut agamana amin ya rabbal alamin. Hatur nuhun kasadayana keluarga besar Bapak Ibu Hajat rupi namung sakutu ti rombongan putra balebat nu alamat di desa Rajawangi Kecamatan Limuning Kabupaten Majalengka dipimpin ku Henrik. Di akhiran ku wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.